Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ikhlasu sareng ari ikhlas. Eta yakhtalifu beda-beda itu ikhlas. Bikhtilafin nasi kusabab beda-bedana manusia. Ari ikhlas teh benten-benten kusabab benten-benten darajatna manusia dina kaimananana. Ari syarat makbulna amal teh ikhlas. Syarat ditampina amal teh kada ikhlas. Hartosna ikhlas teh logat harfiah mah bersih. Bersih naon? Bersih mana? Jadi amal soleh teh kudu bari bersih mana? Upami orang midamel amal kasayan, tapi manah urang teh bari keuheul, eta bersih sanes mah henteu nya. Hartosna bersih di dieu teh bapa teu gaduh tujuan kasalian ti Allah. Jadi lamun urang amal aya tujuan kasalian ti milari ridona Allah, eta teh teu ikhlas namin. Sapertos urang salat karena hoyong katangar ku jalmi. Rek salat ayeuna mah ngarahku tatangga disebut jalma getol ibadah. Nah, jadi eta mah hoyong katangar ku jalmi. Henteu aya tujuan milari ridho. Istri taat kacaroge. Lamun karena hayang naik uang jajan, ikhlas anes bah. Sahanes. Sabab ari uang jajan mas anes Allah. Laras ya. Jadi nu disebat ikhlas teh sederhana we pak. Maksad mana te ayat tujuan kasalianti milari ridho. Urang angkat ka pangaosan. Naon niatna? Palai kenging ridho Allah. Tak gitu pak. Sekitu penting na ridho Allah. Leres pak. Pang nikmat-nikmat na ridho. Dipasihan ku jalma anu teu ridho masihanana. Nikmat mah pak. Bapak teh haus pangnyalakeun cai ku bojo tapi teu ridhoeun. Nyodorkeunana ge bari baeud. Nikmat eta ikhlas sanes kan? Sanes. Eta ikhlas kan. Ikhlas teh benten-benten. Nah, sabdi dia wal ikhlasu yakhtalifu bi ikhtilafin nasi. Ikhlas teh benten-benten kumaha darajatna manusia dina kaimananana. Tuh. Jadi atuh ikhlas teh kumaha iman? Muhun. Ikhlas teh kumaha makom? Numawi di dia diteraskeun tingali fa ikhlasul ubadi. Maka ari ikhlasna jalmi-jalmi
nu ibadah dina makom abidin ubad namina abidin abidin teh logat harfiahna anu aribadah kabeh abidina nu aribadah kabeh tapi tah abidin ge bogaeun ikhlas kumaha ikhlas abidin eta salamatu a'malihim salamat pirang-pirang amalna itu uban minaria il jali tinaria jali wal khofi jeung ria khofi tah nu disebat ikhlas ceuk dina maqam abidin mah bersih hatena tina ria jali jeung ria khofi ria jali ria teh hoyong katangar kan nya hayang kaeuleuhkeun bahayang ka eta ku batur katingali ku batur gitu tah ari ria jali ria nu nemrak jelas eta mah pedah loba batur di luar di tukangeun salat terus nah karena hayang disebut ahli ibadah ku jami hayang dieuleuhkeun ku jami tah eta ria jali eta nu kitu ari ria khofi kumaha ria khofi mah samar ria samar kumaha nyumput ibadahna mah salatna tahajudna dipoekan masjid tah nyumput kan tapi dina hate aya angkeuhan lamun batur nempo uing keur salat nyumput meureun ceuk batur teh ikhlas eta teh ibadahna sabab nyumput ceuk manehna tah eta ria khofi ria eta ge kan nu matak bersihkeun tina hayang kaangkeuh ku jalmi hayang katingali ku jalmi nu mawi ngaikhlaskeun ibadah teh kang hiji tong hoyong katingali ku jalmi itu atuh kudu nyumput cenah ah teu kudu nyumput kang jalmi seueur urang salat naringali jalmi ka urang sarios ngan urangna teu hayang katingali gitu jalmi mah naringali ngan urangna teu hoyong katingali anu penting mah kitu wae wios jalmi teu kudu nyumput atuh salat teh moal berjamaah rek nyumput wae eneu mah wah sanes kitu kan manah urang teu hoyong katingali ku jalmi hiji kadua tong hoyong kanyahuan pan aya nu teu ningali tapi nyahuin beja ti batur si eta teh getol salat nah beja ti batur ulah yang kanyahuan nepi ka kulantaran salat tahajud teh nyahuan wae batur da sok jam 3 ka masjid api-api leungit cenah mawa obor pareum ngetrokan imah batur jam 3 kang menta seuneu ieu ocor pareum eta teh kul bungan teu deukeun nyaho wae batur yen kuring teh sok tahajud. Kitu ngetrokan imam batur. Ari kitu Kang rek mana deh peuting-peuting liliaran rek tahajud. Dibejakeun deukeul bungan teu nyaho wae jam. Hayang apaleun. Hayang ka nyaho ulah. Terangeun batur wios ngan urangna teu hoyong ka nyaho, ka nyahoan. Mun ka sohor urang ahli ibadah. Ah, samios ka sohor ge da urang mah teu hayang ka sohor. Urang mah teu hayang ka nyahoan, urang mah teu hayang ka ti ngali ku jalmi cukup katingali ku Allah ka nyahoan ku Allah. Upami jalmi teu nyahoan Allah uningan teu kan? Uningan. Allahu Akbar salat tahajud sorangan bari masjidna suram batur sarere batur anu nyahuan tapi Allah mah yakin uningan kuring keur salat tah cukup Allah nu uninga na cukup Allah nu ninga li teu hoyong ka kuping teu hoyong ka nyahuan ku jalmi teu hoyong katingali ku jal wa tah diajar ikhlas teh piceun tah eta diajar ikhlas nu katilu ulah hoyong dibalas budi nah pan sok aya nu hayang dibalasnya
Ayeuna ngalalauk yeuh bedahkeun balong. Ek mereah ka tatangga sabab mun ngalapeuteuy hayang dibere ku manehna. Tah. Eta mah hayang dibalas. Budi rek teh ngalapeuteuy teu mere isukan aing moal mere lauk geus. Mun teu mere peuteuy. Eta mah hayang dibalas mungkul. Terus kan ulah ulah yang dibalas. Cukup nu bakal ngabales amal urang mah Allah. Ah kitu. Jalmi mah mah bisa ngabales, Pak. Paling ukur semet eleuh hungkul mising terang ge nya. Bisa ngaganjar jalmi mah karena ibadah urang. Moal paling ulus si eta ahli ibadah. Tah kitu hungkul. Geus sakitu-kitu na teh naon. Bisa mere surga mah moal. Nu bisa ngaganjar saha Allah. Matak cukupkeun ka Allah kan. Ulah make hayang dibalas bu budi. Kaopatna ulah yang dipuji. Tuh. Sok aya nu yang dipuji banyak. Bebeja bisi teu apa mah aing geus 4 taun tahajud deh. Dah yang dipuji ku batur. Si eta ahli tahajud. Ulah. Jadi teu hayang katingali ku batur. Tohoyong kanyahuan ku batur. Keun bae batur ningali jeung kanyahuan gitu. Apal terangan urang sok tahajud. Ah kahajeun da tohoyong ieu kanyahuan. Tohoyong di balas budi. Tohoyong dipu. Kaopatna. Kalimana. Tohoyong dihargaan. Pan aya nu hayang dihargaan. Aing malina hayang dibalas. Sia teh kehed ka aing ngahargaan. Ngahargaan atuh. Sok kayak gitu tak? Teh yang dihargaan. Cukup nu ngahargaan ma Allah. Leres kan? Ya mah yang dihargaan ku jelema. Arek. Eknya na amal alus ka batur. Ulah kan? Dan ke gejalmi mah. Ari urang na amal na ikhlas mah ngahargaan iya. Leres kan? Teh kudu hoyong. Jalma kan sok ngahargaan. Kena amal soleh batur. Gitu. Lewat ka urang geus sasampoyongan sabab naon? Rumah sapangnyeunkeun imah ku urang. Geraku teu ngahargaan, leres kan. Penting mah sing ikhlas, amal soleh. Batur mah ngahargaan sorangan mesti teu hoyong oge, leres. Tah kitu. Tadi ajar ikhlas teh miceun we eta. Nah eta teh ngubur amal. Lamun boga amal kubur. Hartina kubur teh ulah ditemrak-temrak. Marah batur kanyahuan, ulah kan. Di kubur teh hartina naon? Tong di aku ku hate urang nu boga amal. Tah kitu kan. Eta hartina di kubur, lain kudu nyumput. Malah mun rek sedekah ge Kang ayam ditemrakeun, alus, alus. Naon sebabna? Uing maksud rek nyontoan ka batur. Ka mana? Rek sedekah ka masjid, sabab masjid keur direhab. Kemana Kang? KDKM. Rek sedekah 200 juta ke masjid. Menang dibujakin gitu, menang. Muniatna keur nyontohan batur. Marah batur mikir. Aduh si etah mere 200 juta. Aigi hayang mere. Ah tah gitu. Rek jakat Kang. Itu disebut cumput. Bebeja. Rek kemana Kang? Aing rek jakat mapaikan duit ke pakir miskin. Maksudnya naon? Liang hayang dieuleuhkeun. Tak mah niat urang. Urang mah rek nyontohan kanu baleungar supaya jakat kos urang. Leres kan? Nah, kitu. Teu naon. Ka mana Kang? Rek salat. Naon maksudna? Nyontohan batur sinu derek sok. Ngan lamun ka mana? Rek salat ngarah ka nyahuan batur tah eta nu ulah mah. Ka mana? Rek sedekah ngarah batur nyarahuan uing sedekah. Ulah eta mah Kang. Mantak innamal a'malu bin niat. Saur Kang jeung Rasul amal mah kumaha ni? Niat. Niat tah sing sae. Ari rek ngeunkeun amal teh kudu ngalawan nafsu Kang. Da aya tukang mangaruhan goreng. Naon? Nafsu. Itu sok mangaruhan goreng nafsu mah. Urang geus ikhlas-ikhlas di imah. Eta di jalan aya wae nu ngajakan ria ka urang. Aya pan. Munga haji we Kang, munga haji ge. Urang teh ikhlas. Ah rek ibadah ke di Mekah malah. Mun perihun di dia sok tekaburu rek istiqomah berjamaah ke masjid tekaburu sebab kan ayo keur di sawah lohor teh asar ayo keur di pasar gitu
suka ganggu di bumi mah, engke mah di ditu mah di Mekah lah rek jongjon salat teh ka Masjidil Haram ibadah unggul duit mawa eueuh uruseun bae. Oh, nanaon geus diatur ku pamarintah pan kloter nu ngurusna aya, kloter sabaraha. Oh, mun leungit eneangan. Ah, tenang lah rek ibadah. Eta cidia mah geus ikhlas kan. Tuluy dianterkeun ku tatangga, ku budak, ku indung bapa, ku mitoha di solawatan terus kan. Salatullah salamullah nganterkeun ca minantu rek ka Mekah ye. Jerik urang teh bisa. Ah, minta hampura ka kolot, ka dulur berangkat. Kakarana kapal, ah, nafsu datang. Setan datangkan hati. Dor teh naik kapal. Apal doa nanti dia naik kapal. Leuwih ditalar doa naik kapal. Doa asup ke Masjidil Haram. Doa asup ke negara Mekah. Geus apal doa sabada tawaf apal. Nah geus ke Mekah karena dina kapal geus robah. Nu tadina ubudiah dina hate pinuh diganti kangku wisata. Dina kapal teh lain maca doa naik kapal. Subhanallah di sakorolana. Jadi baca eta mah naon atuh ngitung janela kapal. Ditahan sah. Ngitung janela kapal kan teu sunat-sunat acan. Eueuh nu nyunatkeun ngitung janela. Eta ngitung janela kapal. Kunaon ngarah aya bejakeuneun aing ka di mana balik janela kapal teh sakitu. Engke bejakeuneun tos ti mah Mekah. Berarti aing pernah naik kapal janela na sakitu. Eta pangaruh nafsu. Oke, cenah maka ditanya atas dibaca doa naik kapal. Poho sih. Da maca da kalah ka ngitung janela kapal. Oke, cenah lah di mana geus asup ka Masjidil ka tanah haram Mekah rek dibaca doa. Wis ditalar dieu. Allahumma hadza haramuka. Apa? Turun tina kapal jet teuan turun ka hana di kapal Saudi di Jeddah ka Mekah heula da kloter akhir. Pareke di jalan teh keur tumpak beus teh kan rek ka Mekah aya geuningan anu kieu teh eta eta cirina asup ka Masjidil ka tanahna Mekah. Ah kitu gamal Al-Qur'an. Tak masuk ke gerbang negara Mekah. Aya doa na. Sanggeus asup teh kan lain maca doa culang cileung mun puan rame na kota Mekah. Nah eta diilikan hih. Poho deui doa na teu dibaca teh eta pangaruh nafsu. Pangaruh nafsu kade kudu dijaga mun tak kudu dilawan nafsu teh. Tulang cilung, aing maca doa na encan teh. Ah. Ka Masjidil Haram aya doa na. Ah, aya Allahumma antas salam wa minkas salam. Eta doa asup ka Masjidil Haram. Atuh borong cuh ka Masjidil Haram ningali, wah Masjidil Haram atuh ka. Jakarta teh Istiqlal asa hebat ti dieu. Ari geus nempo Masjidil Haram mah Kang, asa kana ngayam Istiqlal. Balas leutik. Balas leutik. Masjidil Haram ah megah diilikan. Atuh malah maca Allahumma anta salam teh henteu kan. Batur mah geus asup ka Masjidil Haram baca Allahumma anta salam. Liwat ka Mas'al Jadid tempat sa'i nu anyar. Sup ka Baitullah ngarah deukeut ka dinya jalan pintas. Nepi ka Baitullah maca doa. Allahumma zid hadzal baita. Ya menepo Baitullah ngahuhuleng we. Yu Baitullah teh di Indonesia mah ukur bejana ku kapanggih ku aing aing nah teh teh. Kalau ngulang kitu lain maca Allahumma zid hadzal baita. Tuh teh dibaca. Pangaruh nafsu. Tuluy itikaf betul mah nawaitul itikaf fi hadzal masjid taqruban ila Allah calik ka hareupeun Baitullah geus salat 2 rakaat. Salat tahiyatul masjid. Ari mah lain, salat henteu.
Geus nepu Baitullah teh kolocot teh naek ka lantai 2 ka lantai 3. Lini tikam, Kang, rek ka mana naek? Ah ini rek naek ka luhur, bisi ditanya kurang lembur teh apa. Ingat teh kadinya bejakeuneun ka batur. Engke ditanya aing lah sabaraha lantai teu apa engke teh aek naek ieu teh koloyong teh naek. Ari turun rek balik poho lawan. Pan dua poe teu balik ka matang. Kamana Kang teu balik ka maktal balu sasab ajengan cenah. Kunaon ke sasab buka cenah balik ti lantai 3 uing teu turun we tuluy ngitang ngitung tiang Masjidil Haram. Eta teu tahan sah ngitung tiang Masjidil Haram. Teu sunat-sunat acan. Diitung Masjidil Haram tiangna seberatus kitu cenah. Loga-loga tinggi kekar 70 langpuyang lawang balik poho. Tadi teh biji asup teh di mana ieu. Teu apal ti Maulid Nabi ti dieu. Oh, keluar ka Ibrojuta Esir kon itu. Ka hotel. Belempengan Ibrojuta Esir anu aya jam. Atuh jauh rek ka dieu teh, Kang. Paladah. Kapanggih ku askar, Kang, di mana? 2 poe teu balik. Untung mun mah duit laparan. Untung aya gelang di gelang Indonesia. Bener, Kang? Kolektor 39 Indonesia. Gitu aya askar mah apaleun. Kolektor 39 ayana di mana? Oh, di Mahbas Jin. Diantarkeun ku tentara ku polisi mun urang. Diantarkeun ka Mahbas Jin. Torojol teh datang jurik. Kunaon Kang Sasab? Atuh lain nuturkeun ajengan kekalayangan sorangan. Ajengan itikaf milu itikaf di mantu. Aduh, ilmu teu boga, ari boga kayang sorangan. Itu kan ulah gagah batak itu pangaruh setan, pangaruh nafsu. Eta nu geus ikhlas tadi leungit. Mata kena hati-hati kan. Di bumi ikhlas, bener kan? Tapi setan sok mangaruhan di jalan jadi leungit ikhlas. Di imah malamun pamajikan nyaram sholat, wah minimal disabakkeun ka mitohanya. Jig nyabaheula ka mitoha ka ditu balik. Kunaon? Siapa nyaram sholat ka aya teh? Bener kan? Urang mikiran ganti mah. Oh, ganti wae ku aing pamajikan di kitu teh. Tapi kan geus ka masjid. Mangaruhan nafsu hate ria teu kanyahoan. Sia dicaram pamajikan mah ambek tapi ku aing mah cek setan. Allahu Akbar salat maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Tepati purun maca Fatihah teh kan dengan duaan nu ngamakmumna tukang ngeun. Berosot teh tilu beus datang. Diganti make baya ti ajam sagala kan. Salat aksi eta mah kan hayang kapuji ku batur. Eta henteu ih. Tah kitu kan. Kada sing hati-hatinya kan. Nafsu teh kudu diperang, dilawan. Matak wasiat Imam Ghazali ayat 25. Dina nu kasalapan wasiatna kieu. Ah, cik Imam Ghazali. Lawanlah nafsumu. Tinggikan himmahmu. Cik Imam Ghazali. Nafsu kudu dilawan, da sok mangaruhan goreh. Itu lawanlah nafsumu. Sebab lamun teu ngalawan nafsu amal moal ikhlas. Jadi pangaruhan ku nafsu. Matak yang disebut perang akbar itu saur Rasul perang melawan nafsu di saat kita meluruskan niat sebelum mengerjakan amal soleh. Nah, eta perang akbar teh. Dok nafsu teu dieu teh yang lawan ku urang diluruskeun niatna, lareskeun. Lawanlah nafsumu, tinggikan himmahmu. Himmah teh cita-cita. Tujuan anjeun ibadah ka mana? Hayang meunang ridho. Eta tinggi-tinggina cita-cita eta. Ka mana jang sakola? Hayang meunang ridho Allah. Jadi mau kemana jang sekolah, cita-cita uing mah tinggi, hayang naon, hayang jadi camat, tepat di luhur, hayang jadi dokter, hayang jadi profesor,
Luhur mana profesor jeung Allah kan? Jadi pang tinggi-tinggi na cita-cita ka Allah. Hayang jadi profesor, wah hebat pula ka aing. Tinggi cita-cita na. Hayang jadi jaman nu meunang rido. Pang hebat-hebatna jami kan? Nu untung di antara nu untung teh nu kenging rido. Naon untungna dagang jadi beunghar lamun Allah teu rido ka urang? Leres kan? Beunghar mah beunghar ngan Allah teu rido ka urang. Insyaallah beungharna moal jadi modal ibadah tapi dipake ngalajur nafsu. Tah kitu kan. Rido Allah kan paling penting mah. Numawi di saat urang ku Allah teu dipasihan ikhlas hate dina ibadah, eta ibadah teh rugi. Rugi kan? Malah mah anu ngahukuman batur mah batal. Batal naon? Batal ganjaranana. Ari salat mah henteu teu batal kan? Allahu Akbar. Salat naon? Salat duha. Hayang naon? Hayang payu dagang ngarah loba duit. Duh. Kalon teu? Henteu. Batal salatna ku kitu? Teu batal. Dina hukum fikih mah, tapi nu batal mah ganjaranana. Moal diganyar sabab teu ih. Ya kan, syarat diterima amal teh ikhlas. Mun teu ikhlas moal diterima. Numawi aya nadom ye ti ulama. Kieu basana ye kan. Saharul uyuni ligeri wajib hikabatilun. Saharul uyuni ligeri wajib hikabatilun. Wabuka uhunna ligwe rifak dikadoiun. Nah, eta ulama dinadomkeun ngarah urang teh bisa ngapalkeun dari nasar masuk hese nalar nasar munadom opan dilagukeun bari saurang hariring ibu-ibu ngisikan ge saharul uyuni ligwe riwajihika batilun wabuka uhunna ligwe ripak dikado iun. Saharul uyuni ari nyaring napano batur kulem urang gugah sabab kiamulel sorat sunat tipe isamatos kulam gugah kiamulel urang. Nah, ligueri wajhika karana henteu karana lain dat Allah. Hartina teu ikhlas. Ari ibadah karana teu ikhlas batilun eta batal ganjaranna. Moal meunang ganjar rugi. Cek kamari ikhlas teh ruhna amal. Amal teh ibaratkeun jungkereng nu teu nyawaan. Ari nyawana eta jungkereng teh ikhlas. Jadi lamun maung teh maung nyawaan. Ieu mah maungna awakna hungkul tapi paeh. Seuneun mah jama. Komo mah maungan mah kubudak ke kalah ditumpahkan boro-boro kolot bener kan? Tapi lamun maunyaan boro-boro budak kolotnya kabur. Tak gitu enggak. Matak urang kudu ikhlas ngara hitung-hitung lamun badan mah nyawaan. Ari badan teu nyawaan aya manfaatna teh ya kan? Saya. Reka mana Kang? Rek macul, boga balad, boga di mana di imah. Sabar urang 10 urang jorongkung badan. Geuning teu milu paeh kabeh. Aya artina teh ya kan. Boga balad maot salayana. Urang ka Jakarta teludeung ceuk bapa teh tuh baturan ku jalma limaan jorongkung badag ngan hanyakal teu nyawaan daek mah kan. Mah jadi ludeung di baturan ku teu nyawaan atuh. Rek macul dibantuan kunu teu nyawaan mah mun macul. Teu aya manfaat. Nah, batilun batal. Wabuka uhunna ligeri pak dikadoiun.
Gitu jeung ceurik na panon eta teu guna lamun henteu karana meunang ridho Allah. Kunaon jang ceurik sebab teu meunang ridho Allah? Manfaat ceurik. Kunaon jang ceurik teu boga duit? Tapi ridho Allah meunang, naon rugina? Bener kan? Teu boga duit tapi meunang ridho Allah, Allah nyukupkeun urang. Ulah kudu ribeuh kan? Lamun jalma meunang ridho Allah tapi teu gaduh naon-naon nu dicepeng, ulah rewas moal sangsara pedah teu boga naon sabab Allah nyukupkeun kabutuhan. Nah, kitu. Matak aya jalma nu rezeki mamlukna saalit tapi madmunna seueur. Boga duit ngan 200 ribu motor teu boga, ngan unggal ngaji tumpak motor. Kunaon disampeur babaturan. Sinu ieu teu nyampeur ganti ku ieu. Cek Allah teu ngarawas, mane makan bae teu boga motor ge saumur hirup. Ngan di mana pangabutuh mane mah apal tumpak motor babaturan. Mending nyagahnya. Hayang boga sote peres araya nu nyampeur. Ah kitu kan. Aya jalma nu beasna 15 ton. Tuluy ditimang ku maneh ti isuk nepi ka asar candahar karena ngiluan beas. Ripun teu kan? Ah eta mamluk badag madmun leutik. Batur mah boga ngan sakilo di dapur teh, ngan nepi ka lohor geus tilu kali dahar. Sokan aya ulin kami toha titah dahar. Ilit liwat ka ajingan titah ngomeledeng dahar heula. Balik ka imah geus asak sangu dahar nepi ka lohor tilu kali dahar. Eta jalma beunghar 15 ton beasna lapar nepi ka asar can kungsi dahar. Eta mamluk badag madmun leutik. Nauzubillahi min. Jadi boga na teh keur batur keur naon ka? Bener. Deureuk-deureuk ka Jakarta usaha meunang 200 juta. Cek urang, wah bunga aing 200 juta bisa meuli kursi, meuli motor balik teh, bisa meuli mobil, nu teu peuti alus oge. Tuh. Ari cekalah mah lain, eta duit nu diteangan teh keur bangsat. Ari hekte na mobil nunutan. Eueuh kabeh dicokot ku copet bener. Aya nu kitu. Aya ta eta mamlukna badag ngan keur manehna eueuh. Keur satu keur copet itu. Jadi aya alamatnya itu tak iya duit ladang usaha mana iya mah keur copet kabeh. Naudzubillah ini ulah itu kan. Moga-moga nuka dika urang kenteh jadi milik urang sakabehnya. Pandengar nanya kan. Gening sok disodakohkan ke masjid saware. Ari nu disodakohkan makan nu urang. Malah cek ulama mah milik urang harta nu sabenerna mah harta nu geus digunakeun di jalan Allah. Sok ka masjid, sok ka inung bapa, sok ka mitoha mere ka pakir miskin mere, nu geus dibikeun disodakohkeun urang eta hakikatna milik urang nu bakal maturan urang ti dunya nepi ka akhirat. Dikubur urang sorangan, teu sorangan, naon sabna loba amal solehna maturan urang dikubur. Rek nyukang siratal mustaqim aing jadi tumpakanana sok geura tumpak ngarupakeun bentuk kapal anu ditarik tes inten batur mah ngap-ngap nyukang siratal mustaqim teh 1000 tahun nanya 1000 tahun datar 1000 tahun mundur ka surga teh hese nepi ieu mah tumpak kapal tarik tes inten teu karasa sakiceup geus di surga. Heuh bener sabab amal soleh waktu di dunia eta eta milik urang mah anu geus ditasurupkeun di jalan Allah. Nu dipake ku urang can puguh manfaat. Pake meuli sirup diinum. Sanggeus jag-jag ngadahar sirup, ulin lain dipake salat. Jag-jag teh manfaat teu kan? Teu manfaat. Nu jelas geus disedekahkeun ka fakir miskin, ka inung bapa bari ikhlas, eta amal harta milik urang nu sabenerna. Nu sejen mah can pugu manfaat beureum. Tak kitu kan? Jadi lamun ibadah teu ikhlas
batal ganjaranna. Itu batal. Seperti ceurik karana lain ceurik pedah teu meunang rido. Ceurik karana pamajikan kabur. Eta kan doiun hambur cipanon. Hambur cipanon. Eta ge musibah kan, ngan leuwih keneh musibah teu meunang rido. Soh kan. Gede mana balukar gorengna kabur pamajikan jeung teu meunang rido Allah. Cisok kan. Da moal kabur pamajikan yang mun teu di ganggu mah kurang. Hakna bener kan. Atuhna ku urang hakna teu dibikeun ngan di sangsara mah geus pantes kabur ge. Dalam urangna mere manfaat terus mah malah anu kabur si urang. Bener kan? Sok teruskeun ka ibu-ibu. Lamun gaduh caroge soleh, hampuraan, berehan, heman. Pikiran ganti mah. Tapi lamun ngomong nyarekan, jebak koret ongko. Lamun salah seutik nyiksa, kabur mah. Kabur tah eta. Jadi mun kabur teh lain salah batur, salah urang. Ceurik urang neraka. Batur mah ceurik teh karena teu meunang rido. Hartina Kang musibah badag mah teu meunang rido. Jalma rugi teh Kang, lain jalma nu dagang teu beunghar, lain can puguh rugi, leres. Dagang teu laku jadi teu beunghar, can puguh rugi. Naon sababna aya nu sabab fakir jalma jadi soleh, bener. Cek Allah moal dibeunghareun, siang malamun beunghar teh jauh ti aing. Geteh sok aya geun diajakan kurang Kang, hayu urang ngaji. Mung, kunaon kagok aing keur ngitung duit teh. Ti isuk lebih ka asar car angeus. Balas resep ngitung duit mung salat mung ngaji. Aya. Atawana balas teu boga duit bisa jadi kan. Hayu Kang ngaji, mung kunaon pararusing aing teh. Awak gering juga tu buka duit, ribu jadi segala mung frustasi. Alhamdulillahimin. Ya kan, jalman nu rugi mah, jalman nu umurna nambahan, di mana umur nambahan ngertiin tidak akan, jatah hirup ngurangan. Terus ya, 2002 aja nih, kemarin 2001. Ari ka kubur deket kamari deket ayeuna kan. Deket ayeuna kan. Geus kurang satahun. Aduh. Lamun aing 2003 kari sabar tahun deui. Lamun 2007 sabar tahun deui kan. Geus kurang. Jalmi nu rugi mah umur namahan jatah waktu hirup ngurangan tapi dosa namahan. Tah eta. Hirup beuki deket ka kubur dosa beuki loba. Teka istighfaran, rugi teu Kang? Pang rugi na ka kubur mah dosa mah kan. Ampun. Ceuk Abu Bakar Siddiq, man dakhalal qabra bila zadin fa ka'anna marqibal bahra bila safinatin. Saha jalma masuk ka kubur teu mawa bekal, teu mawa amal saleh. Itung-itung jalma mentas lautan rekana menempuh pulau tapi teu make parahu. Kira-kira lagu apa? Teu make parahu mau ripuh kan? Kakara cerum ge jengker kan? Moal nepi kan? Artina cilaka ka kubur teu mawa amal itu. Ka mana Kang? Rek mentas lautan tapi teu make parahu insyaallah balik ngarap. Bener kan? Asup ka kubur teu mawa amal soleh sorangan keung leres. Lamun seueur mah amal soleh da rata. Ngabela urang, man robuka. Malaikat datang nanya ka urang. Man robuka. Igog igog urang teh deruas ditanya ku malaikat. Datang amal soleh nulungan urang. Batak ye, jawab ku maneh. Allahu Rabbi dipapatahan ku amal soleh. Ditulungan. Malaikat rek nyiksa kana sirah. Moal bisa maneh cek amal soleh.
Uing saksina ieu sirah sok dipake amal sok soleh. Soca pake maca Quran, cepil terang ngadengikeun anu sepupuh. Terus mikir-mikir nu manfaat. Itu lain mikir ngagarong batu. Nu manfaat hayang nulungan mitohar hadir ka mana aingna ngan make mikir ya. Rek tina leungeun iya sok dipake sedekah aing saksina teu bisa mereka. Nu ngabela urang dikubur sah putra atawa bojo aya aya bojo jeung putra mangan ukur nepi ka kubur balik deui matak sobat urang teh kang kabagiti lu aya sobat di meja makan bener ahli non batur bisnis keur cageur mah ka Prancis ka mana bareng jeung urang gering we urang aya sobat anu nungguan gering urang. Saya ku anak jeung pamajikan. Eta sobat nepi ka gering. Putra bojo nungguan. Tapi ngan nepi ka maot. Geus maot balik deh. Milu ka kubur teu kan? Henteu. Curi ku goakan salaki maot. Anger balik deh. Budak maot, bapa maot, budakna ceuri. Balik deh teu ka kubur. Bapana diinterogasi ku malaikat man robuka wa ma imam muka wa madinuka man Tuhan budak jeung pamajikan teu kan teh ceurik satesa harita balik deui ka imah meunang warisan ulin warisan leutik ka panganaran urina ari warisan loba mah miliaran ka Prancis ulin lagi kan pamajikan kawin deui bari boga duit ti urang geus cilakar ipuh bener kan. Tapi amal soleh nu maturan urang maka teman sejati itu adalah amal amal soleh. Amal soleh mah begitu di pigawe ku urang harita datang energi spiritualna maturan urang ti dunya nepi ka akhirat. Urang boga sedekah memeh ka Mekah, naon sedekah sakota ka Mitoha. Energi spiritualna kaberkahanana urang ka Mekah, milu ka Mekah. Matak di Mekah batur mah rek mani kalah saat si eta mah ngocor ek dahar kabeakeun si eta mah aya we nu mere sabab di dieuna loba amal sok tah kitu kan itu energi spiritualna budak ngora keur ngorana loba alus ka indung bapa sok di mana rumah tangga teh milikna gede mitoha beunghar pamajikan geulis bari beunghar. Sabab alus ka indung bapa. Tapi budak nu sok nyangsara indung bapa. Indung bapa teripuh ku si eta mah. Teang teu cenah di kantor polisi jeung kudu nembus. Teang teu cenah ieu teh maling domba batur ku digantian, era ongkoh di sejabang gantian. Ngawiwiran ko mahala disebutna. Budak kabagi dua, aya nu mahayu, aya nu mahala. Nu mahayu nu ngabubungah kolot, nu mahala nu nyiksa kolot. Bener kan? Si ieu mah nyiksa kolot tengah ripuh keur budakna. Pas kawin teh boga pamajikan geulis henteu adat goreng. Jaba fakir. Mitoha hese ditanya manyun. Sangsara hirup, sangsara sok. Geugam. Aing nu pamajikan batur geuleunyu hareupeun salakina teh siri. Ari pamajikan aing pas bemo we anggeun. Dibere duit teu seuri teu dibere komo ripuh sia inget tah gara-gara goreng ka indung bapa bade tuh buahna goreng tapi budak nu tukang tutulung ka indung bapa aya dahareun ka jenteung dahar ibu we jeung bapa sok manehna ripuh ge mentuan ka indung bapa dibubungah indung bapa pas rumah tangga teh milikna alus gitu kan. Naon sabna? Energina. Nah, energi bapa ge nepi ka budak. Bapa nu sok tukang berjuang jeung kiai Nasrul Ilmi ngagelarkeun ilmu. Kiai mangawuruk aing mah da teu bisa nyaangan lampuna ajingan penta ka uing maya listrik masjid mah uing. Kitu. Ajingan katingali ripuh rek mana ajingan rek ngaji. Uing mangawuruk teu bisa tah keur bensina geus kan ku uing di bensinan mobil milu berjuang jeung kiai
pas budak na ngaji teh kan teh hese paham. Tapi lamun kolot na tukang nyeri kiai, tukang milaraan kiai, pas budak na hayang ngaji belat ngaji na teh kan hese paham. Sebabnya so, teu aya energi spiritual ti Allah, teu aya berkah hirup, sehingga anak culang cileung teu boga berkah ti kolot. Matak urang sang gesepuh sing sadar seueurkeun amal soleh supaya budak urang usaha teh hese untung. Ini di kamana wae loba nu nyaaheun. Leres kan? Sabab urang ge tukang nyaah ka fakir mis. Budak urang di mana cicing raresepeun jalma teh. Tah kitu, Pak. Kajenting teu pati kasep budak urang, duitna teu pati loba. Alus milikna boga pamajikan geulis bari beunghar. Namun saya mau awe ketinggalin kasep sih etam. Lain kasep kasep ting energi spiritual nur Allah nu ketinggalin. Sabab istri anu kuat iman. Ninggalin ku hate lain ku secara. Ninggalin lalaki cek urang mah tepati kasep tapi cek awe etam pang kasep. Namun sabab na kasep teh lain beungeut na hate na. Terus kan salat getol kakolot ngahormat ka aing ge piraku teu nyaaheun. Leres kan. Ayak nu loba duitna kasep ongko ngan kicup kieu mah wah diganyang sada aing. Teu daekeun. Sok putra Raja Amar ditanyaan ku jalma nu mawa baki inten berlian sabaki pinung jeung kasep ongko turunan bangsawan teu daekeun dirakan. Moal bapa kunaon neng moal we. Lain kurang kasep lain kurang bangsa. Tapi kunaon datang kimuan sahabat Rasul awak besekel kulit hideung tepuguh potongan awak teh kan kulit hideung beungeut cudat cadet tapak perang kasep kumaha nanyaan ka Raja Amar ka uninga ku Rasul cek Rasul jig cina geura tanyaan anak Raja Amar. Panaroskeun kimuan teh Gusti Rasul. Pada hari Rasul mah tara bohong pan, wajib bener mustahil bohong. Ah mentak raja mentak kimuan naroskeun. Gusti Rasul ari abdi rek kawin moal. Sabab teu kapikir saha awewe nu daekeun ka aing. Duit teu boga. Rupa goreng patut bener. Mikir bener. Mentak nanyakeun ka Rasul, tapi cek Rasul arek muad maneh kawin. Long mikir, aing mun lain Rasul ngomongna malah percaya. Kok mau disebut kasaha Gusti Rasul ka anak raja, begitu ka harti ka. Mana ku anak raja belegu deui ka aing. Hate teh ya, aing mun lain Rasul ngobrolna teh yang percaya. Geus dina hate aing cek Rasul rek kawin ka anak raja, bener kitu itu. Geser dalila teh naroskeun ya Rasulullah iraha abdi kawin ayeuna si ajig tanyaan ka ditu saha anak Raja Amar rawas kang ka kerajaan teu boga naon sok pedah boga modal sahabat Rasul sakitu modalna teh ampun teh matak begitu ini teh kang lempang di padang pasir mikir sakapung seuri sakapung ceuri. Kimuan ka jalma gelong. Sahabat Rasul sakapeung ceurik ingat lamun daekeun ka aing anak raj putri Raja Amar beleguk bener ieu teh meureun sangsara hatena mah hayang ka nu kasep mah ari kamanusaan mah bener kan lantaran kuat iman tah eta sangsara kamanusaan mah watireun ceurik kimuan. Suri sakapeung mun ingat aing goreng patut teu boga duit. Tapi kawin ka anak raja untung aingnya gara-gara sahabat Rasul. Suri kan tak kitu. Mikir lumpang tungkul di padang pasir. Nepi teh ka Raja Amar ka ditu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cok, Muad, ka dieu ada apa? Sahabat Rasul, Pak. Aya naon utusan Rasul ya, Muad? Hehehe, Suri deh. Arek nanyaan ku sorangan. Profesor ge nanyaan pi awe pi pabajikan ku batur kan. Eraeun sin teu katarima. Benernya. Yeuh ku sorangan bari teu boga modal. Modal naon aing? Rupal mun kasep heurang leuh geus.
rupa goreng banget sudah cade tapak perang. Nah, eter jamat. Aya naon cenah muat? Muhun cenah. Kanjeng Raja abdi teh ieu cenah. Aya pesan ti Rasul, tapi punten sanes ti abdi ieu mah cenah. Heuh sok bejakeunna. Heser ngabejakeun teh. Bular gilir diuk geus putar-putar da. Ari geus lila teuing ngomong ah mangke we cenah ayu. Naik kadu. Saur Rasul, putri salira kudu dikawinkan jeung abdi sora. Atuh Raja Ammar teh long teu mikir. Nempol long lempo mikir kitu, eta Ki Mu'ad rewas kan. Jiga moal ditarima aing. Lebah dia mah Rasul teh bohong ya. Aing kekara mangih Rasul bohong itu sih. Tah kitu kan rewas Rasul bohong teh eta anu rewas. Pulang-pulang. Keulah Mu'ad sarantosila ari nampik mah henteu. Pucuk metak teu ngajawab ayeuna ge nampik. Ngartieun Ki Mu'ad. Mun sabeuh sateur kitu mah balik Ki Mu'ad ceuri. Nalangsa ari nasib aing. Rasul ge bohong lebah ka aing berarti. Ari putrina teh ngupingkeun ti lebet. Istri putra istri putra istri. Jawa, terusnya kalau buat Raja Ammar, Pak, ayah naon tadi Ki Mu'ad jadi. Eta nyanak amanat di Rasul, hidup kudu kawin ka Ki Mu'ad, jeuk Rasul. Tenang we, budak raja teh kan. Ditarima ku bapak henteu. Tuh cenah. Kunaon, ah kitu daek. Kan? Kunaon teu ditarima, pedah kamari ge aya nu kaset. Bari mawa inten berlian sabaki anjeun teh teu daek pan komo Ki Mu'ad teu mana naon ieu pada boga modal sahabat Rasul hungkul kitu kumaha jawabna putra raja ieu Pak kamari abdi teu daek lain kurang kasep kurang beunghar ngan ningali urat jalma kitu tersepeun kana agama Rasul mun abdi dipihukum ku lalaki nu teu ngarti kana agama Rasul sangsara dunia akhirat abdi. Ari ka Ki Mu'ad daek, daek ka Ki Mu'ad mah asal saur Rasul. Eta anak raja iman leuwih datar bapana kah. Ya, bener iman mah kadang-kadang budak ngalehkeun kolot. Cek budakna kitu. Boro-boro ka Ki Mu'ad kasahanapeun Ki Mu'ad, bapa daek abdi mah asal saur Rasul. Atuh pan nyalahan, aduh aing mah kaning tadi cen sarantosola diudag Ki Mu'ad. Ngukur lumpang geus jauh di padang pasir, tukang perang yeuh tuh. Gancang lumpangna. Wah. Dagoan. Mung era cicing. Mungkin kan. Da tadi teu ditarima era. Lempong ka lumpang. Bari mikir lebah dia mah Rasul teh bohong lebah dia Rasul. Kakara aing mah ngira Rasul bohong geus. Datang ka bumina, teu direret. Mitoha-pimitohan eta rajana nyusul terus. Ki Mu'ad sumping, assalamualaika ya Rasulullah. Beri ciri. Cuk Rasul. Mu'ad kunaon sia teh ciri. Lebah dia mah Gusti Rasul teh bohong. Bohong kumaha? Teu daekeun ka abdi teu ditarima abdi teh. Lah bohong Mu'ad. Tah Rasul wong weruh sadurung winara. Bener kan? Jadi terangan kana manah istri mana putri Rasul, putri raja teh daekeun. Rasul teh gagah mah bohong kan. Apal entak dikitukeun teu ditarima sugan. Kunaon nya? Henteu Rasul. Bohong Mu'ad ditarima salah maneh teh. Henteu geus buku cenah. Keur dugdeg kitu, assalamualaikum. Taat pemitohan maneh nyusul. Lompat ka dapur semua. Eraeun kan. Itu. Hari datang assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon raja? Abdi teh tadi didongengkeun kitu. Salah abdi teh daekeun. Kolokok teh Ki Mu'ad di dapur. Bener Rasul teh. Teu bohong aing geus goreng sangka ka Rasul. Bener Rasul mas. Jiga mustahil ge bener ka Rasul mah. Tah kitu. Eta raja
Raja Amar balik deui geus kebajakeun daekeun mah. Hmm, atuh ki muadde atuh. Dari kawin ka anak raja. Ah kitu mah. Dina hiji waktu naroskeun iraha abdi nikah Gusti Rasul. Ayeuna mana? Nyalak naon abdi? Tah cenah duit. Nu nya sakieu cenah. Anak daekeun sia mah tengkulu loba obrol. Jig bae init ka ditu. Duh, Pak. Eta energi spiritual. Kimuat goreng patut ari ku awewe nu iman mah kasep patempoan kimuat. Asal sauro Rasul. Boro-boro ka kimuat. Sahanapeun kimuat asal sauro Rasul abdi mah bapa dae. Naon sap moal salah Rasul nuduhkeun abdi. Kitu mah. Sok lamun urang sanggup moal mikir kitu, lamun iman teu beuti kuat. Ah, moal. Energi, energi. Itu matak jalma teh energina anu hebat mah Kang katari di zaman sahabat aya jalma nu tukang dagang payu dagang doma batur mah beradak doma na sia teh mah gering begang mah tapi payu katempona teh alus ku batur teh doma teh Kang sehingga anu aralus teh payu itu teh nepi ka anu naroskeun ka Gusti Rasul. Gusti Rasul itu sahabat dagangna hebatnya payu wae dimodalan ku kuring eta dibere modal tah jig dagang ka ditu berkah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu tike beak teh batur wae anu meuli jaba duit sakapung balik deui sokan duitna meuli manehna ngamodal nya Kang 10 doma dibeli dibayar balik we. Balik ka imah kantong pinuh deui ku duit sokan. Tah eta teh nu ilmu kitu teh diaraji ku ahli dugal. Itu kana teh cenah dibayar teh geus dibayar aya jin nu mangmayarkeun malah barokah maling anu batur kitu. Ari itu mah lain kitu ari nu ti Allah mah karomah mah Kang. Itu kumaha di ditu aya duit di dia aya deui. Ari nu tadi mah eueuh geura sok di ditu. Oh, lamun hayang kitu teh. Eueuh Kang, dibayar ku urang 200 juta, urang balik aya di imah deui. Eueuh di ditu, duit aing leungit cen. Eh bangsat peuting ka dibuh. Ku jinna disokot deui Kang balik deui. Tah bedana anu istidrot jeung anu karomah tah kitu. Nu karomah mah bener. Dibayar duitna di ditu aya di imah balik aya deui di imah duit. Atuh gede bati kumaha mun kitu trebengan teh. Tereng itu teu beak-beak duitna. Pas umur pas cai jam-jam disiukan ku jutaan jalma 4 juta jalma anu munggah haji nyiukan cai jam-jam kabe sadaekna saat teu. Henteu. Teu beak-beak. Tah anu ilmu nape harta berkah kuas cai jam-jam. Itu teroba tapi itu beak-beak. Kurang buka duit 200.000 dibelikan 180 kali 20 deui datang deui nu namahan kan malah jadi 300 mana sanakoh geuneuh kurang ke masjid datang deui sok teh teu beak-beak kan eta nu berkah mah nah, tapi teu ngarugikeun batur kitu na ri ahli dugal mah tadi ngarugikeun batur duitna leungit eta ku Rasul dimodalan. Gusti Rasul kunaunnya si eta hebat. Si eta mah bising dagang nu goreng ge katempona alus wae ku batur. Doma begang jigal lintuh katingali. Nah, jalma anu cahaya ti Allah seueur Kang, rupa teu pati alus ge kaset katempona teh. Matak daekeun wae sage. Tah kitu daripada jalma kaset goreng katempona. Naon sabna teu aya nur Allah anu aya dina dirina. Tah kitu energi spiritual teh hartina berkah ilmu, berkah amal anu ikhlas. Tah kitu Kang. Tah ikhlas abidin mah di dieu salamet dina riya jali jeung riya khufi. Eta maqam abidin. Wa kulima jeung salamet dina perkara fihi anu tetep itu mah anu tetep dina itu mah fihi nu eta tetep dina itu mah haddun nafsi ari bagian nafsu bersih amalna tina riya jali jeung riya khofi sarta henteu aya karana bagian nafsu jadi terutur-utur nafsu han falaya maluna mangka teu
teu amal itu ubad. Al amala kana amal. Illa lillahi angin karena Allah. Illa lillahi angin ka Allah tolaban tingkahna nyupri lisawabi kana ganjaran wahroban jeung mabur minal iqobi tina siksaan manis batil amali sarta nganisbatkeun amal ilaihim ka itu si ubad wal itimadi jeung tatagenan alaihi kana itu amal pitahsini mah dina ngasilkeun perkara dukiro nugis ditutur itu umat. Tah jadi ikhlas abidin mah bersih tina riya jali jeung riya khofi, bersih tina boga tujuan tina diberengan ku nafsu ngan amalna hayang surga embung ka neraka. Ta eta boga angkuh. Ari surga lain Allah, ari neraka lain Allah. Sarta ngaku dirina boga pagawean, ta eta ikhlas abidin. Matak aya ikhlas abidin secara ringkas aya ikhlas muridin, aya ikhlas wasilin. Kabegitu lu ikhlas teh. Jadi beda-beda aku mun makom abidin ikhlasna kitu, ge tinggal ngabahas makom muridin jeung makom wasilin. Ikhlasna kumaha eta mah bersambung dina waktu nu bakal sumpingan. Tah eta we heula. Tah kunaon kasalahanana dina abidin? Ngaku boga pagawean. Kuring boga gawe. Padahal mah ulah kitu. Kuring ku Allah dibisakeun song. Ulah ngaku kuring bisa sok hirup dihirupkeun ku Allah, bisa dibisakeun ku Allah, kuat dikuatkeun ku Allah. Sanajan urang salat, eta salat teh hebat, teu ngaku dirina hebat. Karena mun teu dibisakeun ku Allah, kuring teu bisa. Nu hebat mah Allah, lain kuring. Matak lamun hege ibadah ngarasa diri hebat batan batur, eta ibadah nu can ikhlas ngaranna. Nu ikhlas mah getol ibadah tapi teu ngarasa leuwih alus dari batur anu henteu sabab urang ge teu ngaku boga pagawean sabab hakikatna ti Allah mun teu dibisakeun ku Allah cadu mah bisa urang maka pedah Allah ngabisakeun kuring jadi bisa tah maka pedah bungahna ku pedah Allah ngabisakeun salat lain ku pedah kuring bisa salat lamun kuring bungah ku pedah bisa salat ngaku boga pagawean. Lamun urang bunga ku pedah ku Allah dibisakeun salat teu ngaku boga pagawean. Jadi pada melanana pada melan Allah. Tah kitu kan. Eta ikhlas abidin. Ka ikhlas anu muridin jeung muhib jeung wasilin mah benten deui ikhlasna. Tah sakitu kan. Muga-muga pangosan diberkahkeun ku Allah sahingga urang sadayana dipaparin mana anu ikhlas dina ngalaksanakeun ibadah supados ibadah urang berpaedah pikeun kahirupan urang dunya akhirat sakitu nu katurkeun hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.